الشيطان الرجيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. Kuari maya jelema cinta jasa ka awewe, Masya Allah, menang ngarayu-rayu nyana. Beuh, tidak ada duanya engkau di dunia. Embau. Sampai kapan dan sampai dimanapun, sebelum engkau menjadi milikku akan ku kejar. Pohara jasa, tetap akan ku kejar kau walaupun bagaimana. Aku adalah seorang laki-laki pembeli, walaupun bagaimana tetap akan ku kejar. Menurut perasaanku, di dunia hanya engkau yang tercantik. Sejuta bintang di langit, satu yang bercahaya. Pohara jasa, ya Allah. Akhirnya langsung nyana daekeun, ku terima cintamu. Masya Allah, beuh, bahagia jasa pohara. Ya Allah, akan kujaga engkau, jangan pun ada orang jahat, nyamuk andai kata akan kutepak. Tidak boleh terluka dirimu, lebih-lebih hatimu. Aku merasa sejuk ketika aku melihat wajahmu di tengah matahari yang ereng-erengan. Masya Allah, kari akhirnya lalakina menyintai ka awewe, awewena ge kitu keneh geus saling menyintai. Tapi ngaranna ge lalaki mah gombal, neuleuh awewe anu leuwih geulis deui, padahal mah bobogohan geus satahun 2 tahun, pindah cintana ka nu sejen. Tinggal awewe bae ngap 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 bae. Masya Allah, surga yang kau janjikan, neraka yang kau berikan. Manis yang kau janjikan, tapi pahit yang kurasakan. Wow, pohara jasa. Dulu kau berlutut di kakiku untuk mendapatkan cintaku hingga terbuka hati-hatiku, pintu hati. Wow, pohara jasa eta bahasa. Ya Allah, ya Rabbi, pohara. Tetapi setelah aku mencintaimu, engkau begitu mudah meninggalkanku. Ah. Akhirnya mesantren ke Grogol, pesantren ke Grogol akibat cinta. Kemudian putus cinta anak ke Grogol, cinta motor putus motorna grogol bagian anak, cinta mobil putus mobilna grogol bagian anak, cinta wanita putus jeung dipake ka cintana grogol bagian anak. Mesantren nya di Grogol. Impus urang teh lamun nyuratan ka kabogoh ku ari teh, engkau adalah kekasihku tercantik di dunia, tidak tahan aku ketika aku memandang wajahmu, terik matahari yang panas menjengat, ketika aku melihat wajahmu teduh rasanya. Eta pohara jasa, teh pohara jasa, pohara jasa. Berjuta bintang di langit, satu yang bercahaya. Masya Allah, wassalam Jeki. Dibaca ku itu ngaleket teh eta bisa teh asa jauh jeung nyana, jauh teh jeung bebene. Urang bisa kos kitu ketika urang hareup-hareupan jeung bebene, wajahmu dia tolol atuh geus lain ulah-ulah, geus wajahmu wajahmu geus deket mah toel, geus toel, geus ulah wajahmu wajahmu ku ari mah geus geus bae langsung toel. Urang lagi peureum ge ditoel toel terus, geus lain wayah ngomong. Lamun jauh urang ngomong, lamun deket ba atuh geus sulit aku berbicara di hadapan. Tidak ada yang dapat kukatakan isi hatiku. Andai kata engkau bongkar, engkau belek, ini di hatimu hanya ada bibirmu. Waduh, parah jasa panetan. Oh, geus lah, terus tidak ada kata-kata yang patut diucapkan di hadapanmu kecuali hanya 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 ragapan-ragapan. Ya keur carita, jauh mah urang bisa jeung surat, deket mah teu bisa. Entah bisa urang di jauh mah, di jauh santri ge ku sok kadenge. Halo, Sarwiti, I love you. Coba deketkeun ta awewena. Tek tek ceuli datang ka bisa. Aku cinta padamu. Oh, galedeg sing geleger. Moal bisa. Tak ieu ge ka Allah, nu jauh bisa alhamdulillahirabbil alamin. Terjemahkeun ku hate. Terus Ar-Rahman Ar-Rahim Maliki yaumiddin, terjemahkeun ku hate, jauh jeung Allah. Masih jauh. Amun deket mah, eh sia naonan cek Allah. Atuh aing aya di diri sia sih. Sia make jeung alhamdulillah alhamdulillahan. Allahu akbar atuh geus nyaho aing akbar ku sia kunaon disebut. Atuh kumaha tuh? Atuh lah disebut atuh sia aing geus aya di dinya. Mentak salat lagi beda. Atuh lah kos kitu mikung ngaranna. Nah, mantak tetep syariat dan syariat ngan geus liwat di syariat alamna kuali geus alam thariqah. Geus salat lagi geus lain deui asa aya Allah teh Allahu akbar geus lain Allah nu maha agung. Geus hese eta mah hese diterjemahkeun lah sebab salat perasaan kamari keur di syariat nyana Allah yang maha besar. Subhana rabbiyal azim wa bihamdihi, maha suci Tuhanku yang maha agung. Eta mah terjemahan. Ketika jauh jeung Allah pasti kos kitu. Ketika geus deket geus deket jasa jeung Allah, wa nahnu aqrabu min hablil warid. Asa kadeuleu Allah teh. Kamari mah asa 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 dideleukeun, kamari mah asa neuleu. Aya asa dideleukeun mah jauh keneh, ieu asa neuleu, asa neuleu ka Allah teh, deuleu ka Allah. Emang deuleu ka Allah kumaha? Pan aya asma jeung sifatna. Aya neuleuh zatna, neuleuh zatna mah engke urang edan. Moal kuat Kangjeng Nabi Musa ge neuk neuleuh Gusti Allah di Gunung Tursina. Eta teh lain edan-edan deh, sakar ngaranna, sakar teh fana ngaranna. Leng poho tina dunia, inget ngan ka Allah doang, fana ngaranna. Tah kuari ge kuari urang tah lamun luhur pangkat kos kitu bae ketika salat teh Allahu Akbar. Geus hese caritakeunana terus babacaan teh asa ditungtun ku Allah, asa Allah bae. Ieu mah keur carita deketna ka Gusti Allah. Nah, iyalah innama yastajibul ladzina yasma'un. Muhammad eueuh deui anu bakal ngaijabah kana pangajak anjeun sehingga nyana jadi iman ka anjeun, iman ka kaula. Alladzina yasma'una, jelema nu ngadarangekeun, setelah ngadenge terus jana maham, terus nyen iktibar, nyen contoh leketeh hatena teh, oh heuh, nu diucapkeun ku Muhammad teh bener, pangeran teh Allah allazi khalaqas samawati wal ard az-zahir wal batin, terus Warrahmanur Rahimul Malikul Qudus Salamul Muminul Muhaimilul Azizul Jabbarul Mutakabbir, terus teh teh asma-asma Allah ngaranna. Tak ieu Gusti Allah teh kos kitu tah tek. Oh bener Muhammad teh diutus ku Gusti Allah jadi Rasul Allah lantaran dibere mukjizat bentukna Al-Qur'an, digawe naon, belajar henteu, sekolah henteu, masantren henteu, guguru henteu, ngaguru henteu, tapi ternyata bisa. Lamun lain mukjizat moal bisa. Nu mantak mukjizat teh sambarangan, teu sakabeh jelema bisa maca Al-Qur'anul Karim, teu sakabeh jelema dibere mampu maca mukjizat, teu sakabeh jelema bisa mampu nerangkeun mukjizat, teu sakabeh jelema ngajelaskeun mukjizat bisa, lantaran eta mah jelema pilihan, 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 pilihan Allah. Nah, ieu mukjizat teh lamun urang ngadengekeun uraian Al-Qur'an leket hate. Al-mujiz, al-mujiz teh hartina ngapeskeun. Urang jawara geledegan ngadenge uraian Al-Qur'an, eueuh nanaonan horeng awak aing. Janu gagah mah Gusti Allah, janu hebat mah Gusti Allah, nu maha kawasa mah Gusti Allah. Aing gagah sote di lapangan ku batur di jawara-jawara horeng aing inget kana kagagahan Allah mah atuh aing meureunanan ieu mah jadi kerak neraka leket. Ketika aya kiai pohara jasa elmuna Kemudian ngadenge uraian Al-Quran wa ma utitum minal ilmi illa qalila. Mun hayang nyaho anjeun ilmu Allah mah tah ilmu Kangjeng Nabi Musa bae heulanana nu sakitu hebatna, ilmu Kangjeng Nabi Khidir bae nu sakitu hebatna. Lantaran kahebatanana teh geus hese ngajagjelagna dibandingkeun jeung ilmu Allah mah dibayangkeun ku Gusti Allah aya simeut aju simeut sukuna dikalautkeun sanggeus sakitu nyana kaluhur aya ngeclak cai dina suku simeut nyakcak deui ka laut. Cak Kangjeng Nabi Khidir ilmu urang jeung ilmu maneh teh dibandingkeun jeung ilmu Allah mah lir teu beda jeung nu ngeclak tina suku simeut ka laut. Tah laut ilmu Allah, ilmu urang mah nu ngecelakna. Atuh leutik saha lain papa tah cek Kangjeng Nabi Khidir. Geus kiai profesor dokter anu sakitu hebatna agung ku elmuna sasar sia. Mata kaju ka Golkar ge ngarasa agung. Eta lain dibawa tawadu ka Gusti Allah jat teu daya teu bae. Ku batur di kiai-kiai Gusti, ku di kiai-kiai, ku batur di buya-buya. Ih, banyak di buya-buya teu meujeuhna Gusti abdi mah. Di abah-abah, atuh abah mah dukun beureun ka dituna. Lemah di hareupeun Allah. Wa ma utitum minal ilmi illa qalila. Endek naon di hareupeun Allah nu dibanggakeun. Endek naon di hareupeun Allah nu disombongkeun. Gagah tandingan Gusti Allah. Ilmu tandingan Gusti Allah. Orang-orang mah abid. Orang urang mah makhluk dibere kieu teh nang Allah. Nang saha eta tanya hok itu? Al-Qur'anul Karim, Al-Mujiz Quran. Ngapeskeun ka setiap jelema saha bae lamun dek aya uraian Al-Qur'an.